Gini si RT na ngopi lah orang ngopi di bareng. Ari sia saha? Ih, gedeng kerja kopi ke orang ngopi bareng di, Bah. Yah. Torek jelema teh nya. Langsung kerek gising mah jero tuh buru. Kecepirit deh. Ayo, satu. Ayo, Torek torek. Teuing sih jelema teh. Oh, kade. Goblok. Aing ngomong ieu. Bareng kan. Gising heula. Nimbalan ieu. Sia saha? Betul keuding, Bah, tubuhan sih. Oh, nyokot kopi. Eh, sia saha? Oh, ding. Dah buah mah. Ieu na dipukul lah we nya. Ambeh tong langsung jeung eta nangkena besing buruk. Oh, kayak meureun tos di ipok meureun. Jadi banjur ku ieu non. Panas gitu. Atuh piraku aing nyungkul. Ah, aing geus parupa wae si iding geus ah aing. Batang kopi sih mah melak buah teh. Aduh, aing mah pararusing dungduna mah. Tadi. Naon, Bah? Eta keran bener encan ban. Macet, macet. Terang sakeran mah. Aing geus parusing dua ada bararudeg apa ya aing aing. Daripada dia ya. Dah aing mah. Encan macet, macet. Aing ge bawa tre. Itu mencret mah. Aduh. Ke dokter. Ojek ge ke motor. Dua nana ya parah kabeh ya aing ya. Itu mah stres aing ngaran nu garudag ieu. Eta paeh kerana. Eh, paeh dihanan. Mencret cenah, Bah. Iya, terus bah ka ieu ka mantri. Macet, Bah, macet. Kayak kudu ngeudeungnanan yo. Tuh, tuh, tuh. Tuas, tuas. Ah, aing atuh nama jadi pararusing tuh namanya. Heeh. Ah, aing mah. Terus aing cenah di bawah tadi teh, Bah. Mencret cenah tuh di RT teh. Dibawa kena wae. Jalanan atuh ban. Aduh, aing mah itu capek itu tuh namanya. Huh, aing. Mah masalah keran aing mah pararusing tuh nama. Ya, Bah, macet, Bah, macet. Tuh, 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 tuh. Iya mat, ih, ampun aing mah da. Eh, ding, ding, ding. Siapa ka ditu we lah. Eh, tanah ipuk ya, ipuk lah, ipuk lah. Bantuan mah eta mawa ieu na kerana. Astagfirullahaladzim. Aduh, aing mah tuntung nama aing stres ieu ngalawan dua budak. Dangdanan. Kan nih masih ya tadi ngomong pengadangdanankeun. Heeh, kudeung, Bah, kudeung. Yuk. Dah, aing mah. Emang keran bisa dangdan teh. Astagfirullahaladzim. Tuntung nama aing jadi pusing duanana ieu. Dangdanan ban. Masa itu neangan cai maneh hese. Heeh, bangkit dangdanan heula nyokot eta. Nyo, diolian apa kumaha tah macet kitu tah, Bah? Dah, aing mah. Berapa teh? Karunya batur eta mencret. Ilah, mencret dua. Dangdanan buru-buru ban, masih ya karunya. Heeh, Bah, tadi ge nih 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 neangan cai ka dieu ka hareup. Naon? Sia masih neangan tai. Waduh. Berapa teh? Buru eta karunya. Mencret eta. Naon? Eta bah naon? Keran mencret dibawa ka mantri. Batur pencet, teu nyeri beuteung keran mah. Aing mah. Ah, kudu rada tarik kayak Mang Iding mah. Tah, gedeng lah aing mah eta lah. Oh, pangjin kopi aing teh. Goblok suban teh malah mangkat. Ari sia saha? Bah, keuning si RT na keur nyokot kopi heula ke orang ngopi di bareng. Ari sia saha? Ih, gedeng keur nyokot kopi ke orang ngopi bareng di, Bah. Yah. Torek jelema teh nya. Langsung kerek gising mah jero tuh buru. Kepirit deh. Ayo, satu. Ayo, Torek torek. Teuing sih jelema teh. Oh, kade. Goblok. Aing ngomong ieu. Bareng. Nimbalan ieu. Sia saha? Betul keuding, Bah, tubuhan. Nyokot kopi. Eh, balik ah. Jelas mah kopi teh. Pulang. Mandi ge sore. Jadi ka dieu deui. Ya, nanti yang siap kopi nah. Iya. Wah. Mandi ya. Atau di sawah. Nah, oh. Mantau ka mana teh si Iding teh. Beja-beja acan atuh budak teh. Kabur wae. Kunci Inggris di mana deh? Eueuh. Aing aja. Banyak. Sudah tua sih muka ayeuna mah. Itu buset. Ini kudu make kunci Inggris. Bah. Bah. Ban, seueuran wae. Aing. Kunci Inggris eueuh, bah. Ieu mah kudu make kunci Inggris, bah. Dah tuh masih puter-puter oge. Ganti oge nu anyar hese ieu mah ya. Bah, buka duit tuh, bah. Aya ka masih ya menta we, ban. Aing. Nyalakeun aing ente lagi ros. Emang mama lah. Bakal cembak wae nya nginjem heula duitna. Oh, cembak wae nya. Ini mah pusing omongan. Cembak aya eueuh nya. Minjem kunci Inggris kamarian minjem duit sih kan boga teh nya ayeuna nya. Ah, ka imahna we. Dah menta ka nini-nini, ah aing ngara-ngarakeun wae ah. Ini nih. Banai ah cembagna ya. Duh, araya nya. Cembag deh. Ih. Haji panen euy make kombi. Waduh, batu beja eta haji. Panen. Pan paholak nu eta nya kombi. Wih, nya atuh Kang Haji beres panen mahal sih nanti ayeuna mah. Ah, bola kombi ah. Waduh, aing. Karek kan aki-aki deh. Aki-aki dicarekan aku nih ini. Aing mah. Wih, aing lalajo kombi cenah mah. Gak nama hajina itu di itu. Saya kan heula. Lalajo kombi teh mah. Kamu tuh sieun carekanan ku aki-aki mah. Beri sugan menang kopi di Kang Haji di itu tuh. Warubuh dihanan cembak ge. Ya. Oca. Oh, apa? Wah, mana dah mau kemana-mana. Korek-korek cul eta. Ayo nu panen kombi itu mah biasanya ge diborongkeun da. Ya. Woi. Yo. Buset. Ah. Ampun, aing. Yuk. Waduh. Mana jelema teh? Ojo. Goblok. Sanu gogoroan di. Luar sih ketrek-ketrek we nyaho. Keur nyangu. Mana si mantong ke goblok pisan coba teh. Woi. Ye, jelema teh. Aing keur nyangu ketrek-ketrek ketrek-ketrok. Bedeung ye keur nyieupankeun sangu. Ah, iya enak jelema kadengean. Wacu. Tonton terus Badung Channel. Jangan lupa subscribe di bawah. Yeay!